Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Ikhwani fillah rahimakumullah. Yang pertama-tama marilah kita panjatkan serta syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana kita telah diberi kenikmatan yang sangat besar berupa nikmat iman, Islam dan ihsan, dan juga nikmat ibadah yaitu berupa ibadah saum di bulan suci Ramadan ini. Yang saya hormati kepada hadirin sekalian, kepada Ustadz, kepada Ketua PC Persistri, kepada Ketua Pelaksana yang saya hormati, dan kepada semua rekan-rekan yang ada di sini. Dan berterima kasih juga kepada semua mustami'in yang telah menyempatkan waktunya untuk menghadiri di acara kajian bulan suci Ramadan ini. Dan acara selanjutnya ada sambutan dari Ketua Pelaksana yang akan disampaikan oleh Ustadz Arisandi. Kepada Ustadz Arisandi kami persilahkan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Yang kami hormati Kiai Haji Jainandang yang alhamdulillah pada hari ini sudah hadir di tengah-tengah kita. Seperti tadi yang sudah disampaikan oleh pembawa acara bahwa beliau adalah sebagai sekretaris anggota Dewan Hizbah Persatuan Islam. Begitu juga sebagai guru kita semua. Kami mengucapkan banyak terima kasih, jazakallahu khairan, yang telah menyempatkan waktunya untuk menjadi pemateri di kegiatan kami yaitu kajian Ramadan. Kemudian yang kami hormati kepada Bapak RW, alhamdulillah pada hari ini beliau telah datang untuk menghadiri kajian. Beliau sangat respect terhadap program-program apalagi terkait dengan sosial kemasyarakatan. Sangat luar biasa, kami aturkan jazakallahu khairan. Kemudian yang kami hormati kepada Ketua Pimpinan Cabang Persatuan Islam beserta jajaran taskilnya. Yang kami hormati juga kepada Ibunda Persistri Persatuan Islam beserta jajaran taskilnya, dan juga yang kami hormati kepada adik-adik kami Ketua Pemuda serta Pemudi Persatuan Islam Cimahi Tengah. Dan tidak lupa juga yang sangat saya sayangi dan banggakan kepada seluruh ikhwat beriman, anggota maupun simpatisan yang saat ini sudah meluangkan waktunya untuk menghadiri kajian ini. Dan yang paling spesial adalah untuk seluruh panitia yang terlibat. Ini sangat sungguh luar biasa karena sebulan lebih mungkin kita mempersiapkannya. Saya masih ingat ketika pimpinan cabang melakukan rapat koordinasi pada tanggal 26 bulan Februari bertepatan pada tanggal 25 Rajab. Berarti kurang lebih sebulan itu sudah mempersiapkan di tengah-tengah kesibukan dari seluruh panitia baik secara individu ataupun secara jamiah. Karena yang saya tahu program-program jamiah baik di Persis ataupun otonom sangat luar biasa padat. Kemarin pemuda sudah melaksanakan muskerja ya kan? Oh, muskerja punten. Oh ya, muskerja yang kedua. Kemudian juga Persistri juga kalau tidak salah pada waktu itu melaksanakan musker sama, dan Persis melakukan musyawarah jamaah 1 dan jamaah 4. Yang alhamdulillah di tengah-tengah kesibukan masih bisa menyempatkan untuk melaksanakan kegiatan ini, dan ini sangat sungguh luar biasa. Oleh karena itu tidak ada kata yang paling indah dan pantas untuk kita ungkapkan dalam mengungkapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala terkecuali dengan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin wa iman rahimakumullah. Sedikit mungkin mereview
bahwa kajian Ramadan ini adalah sebetulnya adalah program kerja dari pemuda ketika awal periode Al-Ustadz Dedi Setiawan. Ketika beliau menjabat sebagai ketua pemuda pada tahun 2011 itu sampai 2014, seangkatan dengan saya pribadi, yang mana program ini tentunya dilaksanakan secara bekerja sama, yaitu dengan Persis dan otonom, Persisti Pemudi Sarang Pemuda. Nah, yang alhamdulillah pada sampai hari ini kurang lebih 9 atau 10 tahun kajian ini sudah berjalan. Inilah yang menjadi sebagai warisan estafeta dakwah pemuda yang alhamdulillah sampai hari ini masih bisa dilaksanakan, dan ini sungguh luar biasa. Nah, tentunya ini termotivasi dari apa yang sudah disampaikan oleh Ustadz JJ Jainuddin. Saya masih mengingat bahwa perjuangan yang tidak pernah melibatkan pemuda itu adalah perjuangan yang mandul. Sedangkan pemuda yang tidak terlibat dari perjuangan adalah sebagai pemutus garis sejarah. Jantan upami teu aya pelanjut dakwah orang tua, pemuda tengiringan dina berjuang nyatose putus. Tidak akan ada lagi regenerasi. Nah, inilah yang menjadi tugas secara keseluruhan baik dari pimpinan cabang Persis, Persisti, pemuda serta pemudi, bahwa kita sangat menyadari bahwa kita sebagai umat Islam yang mempunyai kewajiban untuk melanjutkan perjuangan dakwah Rasulullah SAW, yaitu apa? Kita menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala agar bisa terlaksananya syariat Islam yang berdasarkan kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Inilah tujuan dari persatuan Islam. Semuanya sama seperti itu. Nah, mudah-mudahan ini adalah sebagai bentuk kita untuk berdakwah yang bisa diterima oleh masyarakat pada umumnya. Oleh karena itu, sekali lagi kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh ikhwati iman yang terlibat, yang telah memberikan dorongan, terutama doa dan dorongan baik secara tenaga, pikiran ataupun secara materi. Mudah-mudahan di bulan Shaum ini Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan apa yang sudah kita berikan, dan insya Allah ini akan menjadi pemberat kita kelak nanti kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi teriring doa, jazakumullah khairan katsira, semoga Allah Subhanahu wa taala membalas segala amal kebaikan kita semua. Barangkali itu saja yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan ini menjadi motivasi buat kita semua. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Yang kami hormati Al-Ustadz Kiai Haji Zainandang, dan juga yang kami hormati para taskin pimpinan cabang Persis Cimahi Tengah beserta otonom Persistri Pemuda-Pemudi, dan tidak lupa kepada Ketua Panitia Kajian Ramadan beserta ikhwati iman rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini atas izin Allah Subhanahu wa taala kita bisa berkumpul untuk menghadiri kajian yang pertama di bulan Ramadan yang diselenggarakan awalnya setiap Ramadan itu oleh pimpinan cabang Pemuda Persis Cimahi Tengah. Tapi kali ini melibatkan Persis, Pemudi Persis dan juga Persisti. Alhamdulillah bisa sinergi. Mudah-mudahan ini bisa terus dalam program-program yang lainnya juga bisa disinergikan. Kemudian insya Allah barangkali kajian ini tidak hanya sekedar pada hari ini, tapi juga setiap Ahad. Mudah-mudahan bisa berjalan dengan lancar, dan ikhwati iman manfaatkan momen ini dengan sebaik mungkin. Karena kalau di tempat-tempat lain untuk mendatangkan anggota Dewan Hizbah itu sangat sulit, apalagi di luar daerah atau mungkin di luar Pulau Jawa. Maka kita sangat dekat dengan pusat, dengan pimpinan pusat, dengan Dewan Hizbah. Maka manfaatkanlah momen terbaik ini untuk bisa mengambil ilmu dari mereka dengan sebaik mungkin. Oleh karena itu kacidak teuing upami nu caket gitu, tapi teu tiasa
hadir karena pengawasan. Cenah usah da abdi mah cenah online virtual, mangga ari memang aya pamangan-pamangan mah. Kan ulah nalika tiap ditaros nah tara ka masjid abdi mah online cenah gitu. Makanya online tarawih online di bumi kumaha gitu. Upami tarawihna online berarti meureun takjilna oge kedahna online. Kajambana kedahna online gitu. Nah, ikhwati rahimakumullah. Begitu orang bersyukur bahwa sangat mudah kita untuk mendatangkan Dewan Hizbah, manfaatkanlah sebaik mungkin dan mungkin nanti kalau ada pertanyaan-pertanyaan seputar Ramadan ataupun hal-hal yang lainnya bisa langsung disampaikan kepada Al-Ustaz. Kemudian juga ada buku nanti dari Al-Ustaz yang sangat bermanfaat dan setiap anggota saya sarankan untuk membeli buku tersebut karena ini kaitannya dengan persoalan ibadah. Jadi saya kira walaupun sampaikan dalam masjid ini bukan promosi dalam arti untuk keuntungan duniawi, tapi ini adalah merupakan penyebaran dakwah. Oleh karena itu silahkan nanti Bapak Ibu untuk bisa mendatangi ke stand yang di situ ada buku dan silahkan nanti dikonfirmasi kepada yang menunggu stand tersebut. Itu barangkali yang dapat disampaikan. Selamat untuk mengikuti kajian. Dan mudah-mudahan bisa berjalan dengan lancar dan diikuti dalam setiap ahad ba'da asar di Masjid Baitul Salam 1 ini. Mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan. Aku lupa lihada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ada janji atau wa'dun dari Allah. Siapa yang saum, sholat tarawih karena iman ihtisab, akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Sedangkan magfirah, ampunan dosa itu sebagai jalan menuju surga, pembuka surga. Jika tidak diampuni, tidak akan masuk ke surga. Nah, ini ada janji yang harus kita manfaatkan sebaik-baiknya dalam melaksanakannya. Pertama adalah dasari dengan iman yang benar, begitu ya. Kenapa? Karena banyak yang imannya tidak benar. Ada definisi yang bagusnya. Iman adalah id'anun nafsi lil haq ala sabili tasdiq. Iman adalah tunduknya diri kepada kebenaran yang hakiki atas jalan tasdik, begitu. Jadi iman yang berkualitas tunduk pada al-haq, dan al-haq itu dari Allah, sudah tidak ada lagi pertimbangan-pertimbangan. Iya, nah itu Pak. Karena yakin Allah maha benar. Sekaligus saya tambahkan dalam Quran surat An-Najm ayat 28 firman Allah, wa ma lahum bihi min ilmin iyattabi'una ila dhanna wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'an. Mereka tidak punya ilmu. Jadi urusan agama tidak ada makhluk yang tahu, termasuk malaikat. Tidak tahu apa sih agama itu, apa iman itu. Baru tahu setelah diberitahu. Karena itu siapapun yang menfatwakan agama tapi berbeda dengan dari Allah, itu hasil kira-kira. Iyattabi'una ila dhanna,
Tiada lain mereka hanya mengikuti dzon, sangkaan, kira-kira. Wa inna dzonna la yugni minal haqqi syai'an. Sedangkan kira-kira tidak cukup dijadikan pegangan kebenaran. Jadi kebenaran dari Allah. Nyatanya dalam Quran dan Sunnah itu sakitu Pak, beres Pak. Beda jeung Quran Sunnah berarti dinun nas. Agama buatan manusia. Hasil kira-kira, tidak bisa dijadikan pegangan kebenaran. Nah gitu, karena itu kita selalu menyatakan mana dalilnya Quran Sunnah supaya regreg gitu Pak. Yen eta teh lain dikira-kira gitu. Contohnya saja, keramas sehari sebelum Ramadan. Dulu orang tua kita melakukan itu, saya juga pernah melakukan itu. Tayangan tina Quran hadis teu aya Pak. Dalam Quran Sunnah nggak ada. Kalau mau mandi silakan, tapi kalau dikaitkan dengan Ramadan harus ada dalil. Mana? Tidak ada. Setelah saya buka-buka dalam buku Parasit Akidah, itu dari agama Hindu. Nukitu teh dalam Islam tidak ada. Nah, itu Pak. Kenapa mesti apik? Karena kita mau melaksanakan al-haqqu. Al-haq itu dari Allah. Kalau tidak ada dalam Quran dan Sunnah bukan agama Allah. Nah, begitu. Perlu saya sampaikan definisi juga. Agama menurut bahasa Indonesia adalah keyakinan, kepercayaan, pengabdian, kebaktian, itu agama. Pokoknya masa kepercayaan we agama we gitu boleh di Indonesia mah dengan kejelasan dari kamus bahasa Indonesia. Lalu agama menurut Allah yang mana? Nah, ini kan perlu definisi supaya jelas. Agama menurut Allah adalah ma wada'ahullah fi kitabihil hakim wa sunnatin nabiyyi shahihah. Agama adalah segala ketentuan Allah yang ada dalam kitabnya yang bijaksana dan sunnah nabinya yang sahih, begitu. Jadi agama Allah adalah segala ketentuan Allah yang ada dalam kitabnya yang bijaksana dan sunnah nabinya yang sahih, Quran Sunnah gitu. Jadi kalau tidak ada dalam Quran dan Sunnah bukan dinullah itu. Itu dinunas, agama buatan manusia. Begitu. Karena itu hendaklah kita abik walaupun dianggap baik, Pak. Jika tidak ada dalam Quran dan Sunnah itu bukan dinullah, dinunas. Dalam hadis qudsi, jangan minta pahala kepada aku, kata Allah, pindah saja kepada yang lain. Hari make agama nu batur, hari minta ganjaran ke Allah. Ate era gitu. Dibere moal. Hanya gitu itu Pak. Ya. Nah, begitu. Caranya bagaimana? Maka Persatuan Islam menetapkan dalam metodologi istinbat ahkam sumber hukum Islam adalah Quran dan Sunnah. Jadi tinggal kembali kepada Quran Sunnah, ada? Iya, tidak ada? Bukan. Udah begitu Pak. Karena banyak juga yang mengatakan tidak ada dalam Quran juga, dalam hadis juga, ini mah bagus. Dah gitu Pak. Kan seurah nanya. Keun bae Nabi henteu oge da sae tuh. Ka atas ku Bapak henteu. Keun bae Nabi henteu ge da sae. Patarosanana anu sae ibadah teh saha? Nabi kan. Anu sae ibadah teh Nabi, nu sae ngalaksanakeun agama teh
Nabi, ari beda jeung Nabi sae. Kitu we tuh Pak meri aku teu kaharti itu. Sakitu Nabi henteu oge da sae nya beda jeung nu sae. Itu ban lieur Pak. Diputer-puter teh. Beda jeung nu sae mah goreng gitu Pak. Ngan ayeuna teh seueur direkayasa. Tah tos we urang langsung karena Quran sareng sunnah dalam pelaksanaan saum Ramadan juga kurang berpegang kadinya teu aya dalilna mah entong atulah gitu. Jika keramas sehari sebelum Ramadan dalil nanti aya dalam Quran tidak ada, dalam sunnah tidak ada, berarti bukan agama Allah. Nah gitu banyak. Kedua, dina pelaksanaan saum aya pikiran jalma ngilu ngatur. Ngemut kieu Pak, Allah mah maha pinter jalma bodoh. Aturan tinu maha pinter dicampuran ku nu bodoh ruksak atuh Pak. Ya, makanya mesti dijaga kemurniannya. Ada yang pingsan tengah hari kapiuhan bulan Ramadan. Lalu ditanyakan kenapa pingsan, jawab nate waktu buka kemarin itu ketiduran. Cek pikiran jelema gitu Pak, lain cek dalil. Kalau waktu buka ketiduran tidak boleh makan sampai besok lagi. Kakara menang makan teh buka besok jadi sahur henteu. Di mana pikiran Rasul marah. Kenapa kau hianat terhadap diri kamu? Dari Allah tidak ada. Pokoknya dari Allah mah dari terbenam matahari sampai terbit fajar silakan makan minum bercampur, tidak ada alasan karena ketiduran, tidak. Pokoknya maghrib sampai fajar silakan makan minum bercampur, begitu. Muncul dari pikiran buat aturan ya rusak jadinya Pak. Jadi pikiran tong pipiluun Pak. Tonglah ngaku manusia mah bodoh, mesti gitu Pak. Nu mah pinter mah Allah. Bayangkeun we aturan ti nu mah pinter dicampuran ku nu bodoh. Kira-kira bener moal. Kitu atuh Pak. Ayo we dipertahankeun. Ya. Nah, satu tuh bukti itu. Yang kedua dari pikiran juga ini Pak. Bulan Ramadan mah bulan suci teu meunang we campur jeung bojo teh sabulan campleng teh. Akhirnya Allah turunkan ayat, Allah tahu kamu hianat. Dari maghrib sampai fajar silahkan bercampur. Yang tidak boleh itu ketika terbit fajar sampai terbenam matahari, eta mah teu meunang. Jadi sepanjang malam silahkan makan minum bercampur. Inilah kadang-kadang pikiran manusia ngilu ngatur. Akal jeung rasa manusia ngilu ngatur di bebenah tetapi di papantes Pak jigana halus ieu tak kitu mimintina teh. Kurang ada mah contoh di panesanesnya. Aya anu Allah terjadi Pak. Sekali dah Allah terjadi deui Pak. Dua kali dah. Katilu kali we Allahu Akbar ieu dipuirkeun ka dieu lek geunaheun deh Pak. Lamun aya dalil jigana resep Pak tuh kigituan we. Ya gitu Pak. Kusim goreng ditanya. Nah teh make kieu nepi ka terjadi gitu Pak, katilu kali jadi Allah terjadi, Allah dua kali terjadi, katilu kali nama jadi. Alasan teh al-ihsan anta budallah karena kata rohu ailam takun tarohu painahu yaroka gitu. Pan ari nuju salat dan ibadah kudu ihsan, ari ihsan teh anjeun ibadah seolah-olah ningali Allah. Najan nyatana teu ningali pan Allah mah ningali. Tah gitu. Muncul we paham ya Pak.
muhadoro. Jadi lamun urang rek salat teh kudu kabayang hadir Allah teh. Gitu. Allah can kabayang teh hadir sakali deui gitu Pak. Allah tapi ka 3 kali kusim geuring ditanya mun geus 3 kali can kabayang keneh rek sabaraha kali. Di mana dalilna kudu 3 kali? Ya, Pak, pikiran mah pikiran deui we tuh. Lamun geus 3 kali can kabayang rek sabaraha kali? Teu ngomong Pak jempe hiji tah. Kadua, ari Rasul kitu nyontohanana. Tah eta nu berat Pak dengan jawab Pak. Rasul teh nyontohan juga kitu. Nyalab deui lah Pak, lain narima pindah kosana ge Pak, kajeun. Tuh Pak. Itu muncul dari kayak sepikiran. Tah gitu tos we sajalan terahna cekorotna. Tah ieu katerangan gitu tong dipapantes ku akal, ku dalil mending. Bisa jadi cek akal mah kurang halus, tapi cek dalil mah halus. Bisa jadi cek akal mah halus, cek dalil mah teu halus. Tah gitu. Contoh deui Pak, bae urang nama contoh da. Sing beuring tanggung jawab memeres ieu teh. Kantos temu ilmiah ari agenda acarana teh ngeunaan metodologi istinbat ahkam. Persis menyatakan hadis dhaif tidak bisa dijadikan hujah beramal. Itu dalam metodologinya. Wae dhaif lemah diragukan. Ngaku ti si A ti si B nanya gitu tuh Pak. Atau tiasa dianggo. Tapi ari anjeunna mah berkaidah dhaif ge hadis. Nah, terjadi perbedaan Pak. Contohna jumlah rakaat dina salat tarawih nu 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28 aya Pak seueur. Ngan dhaif nu sahih mah nu 11. Itu nu sahih. Nah gitu. Saurajina dhaif ge hadis dan nyieun mah teu bisa, akhirnya tidak terjadi titik temu. Kadua, pikiran anak leuwih loba leuwih alus tuh. 11 jeung 2 tilu loba mana? Pan loba 2 tilu malah bari rada saeutik nanjing ngeyel gitu Pak. Ari amal hayang saeutik ganjaran hayang gede cenah gitu. Ari amal saeutik ari ganjaran hayang gede gitu Pak. Sim geuring ngajawab teh Pak, lain urusan gede jeung leutikna bener henteu. Gitu Pak. Nya. Tuh. Nyai nama tidak titik temu Pak lah. Ngan suranjeuna gitu Pak. 11 hayang ka surga moal nepi mah saeutik teuing. Tuh, suranjeuna teh Pak. Moal nepi saeutik teuing ngan 11. Cek sim kuring kapan nu 2 tilu kitu ka surga, nah loba teuing kaliwat. Tapi pan lain dalil Pak pikiran mah. Ngecek penengah mendarto geus cenah dipasiaeun dah. Pokona beki we lah nu 2 tilu ka surga 11 ka surga beres kan. Akur Pak. Tah gitu. Teu ditanya nu 2 tilu keun bae mun kitu baelah cenah. Cek sim kuring mah ya ka surga baelah. Nu saha di surga teh. Ya sim kuring ditanya, kumaha mun kitu cenah 11 ka surga 2 tilu ka surga. Saha nu teu satuju ka surga. Sokeun bae lah. 1 11 ka surga, 2 tilu ka surga. Ngan engke di surga nu 2 tilu ngomong. Nyaho nu 11 ka surga mah 11 we ti bareto gitu. Tapi lain dalil Pak. Pikiran kabeh urang kembali kana dalil. Nah gitu Pak. Nah, urang teh milih nu 11 ieu nu sahih. Aisyah ditahros kumaha kayaan salat Rasulullah nu witir teh saur Aisyah anjeunna mah la yazidu ala ihda asyara rakaatan tara langkung ti 11 Rasul mah pi Ramadana wala pi ghairihi dina bulan Ramadan di luar Ramadan 11 we anjeunna nah gitu
Lajeng Aisyah nerangkeun formasina nu 11 di bulan Ramadan teh. Margi formasi nu 11 teh aya 4 tilu, aya 2 tilu, aya 8 tilu, aya 8 2. Seueur formasina. Sarohi hadisna. Namun dina bulan Ramadan mah Aisyah nerangkeun formasina teh 4 tilu. Nah gitu. Tapi upama di luar Ramadan silahkan rek nu mana formasina dasarohi. Ngan dina bulan Ramadan mah Aisyah nerangkeun 4 tilu gitu. Nya cenah ieu ge sahih Aisyah ge apaleun Pak. Jadi eta paenan formasina. Orang salat tarawih 11 rakaat formasina 4 tilu. Kedua, amanati Rasulullah ka anu ngimaman. Rasul upama salah seorang ti antara aran jeung ngimaman pal yuhaffif ringankeun entengkeun. Tong maca surat nu panjang gitu, Pak. Kapan imam teh mawa makmum teh anu geus kolot, makmum teh aya nu hareeng, makmum teh anu boga kaperluan, makmum teh aya nu nyeri beuteung teh anu riweuh mah. Ari imam ngeureuyeuh we maca ngadakluk sorangan eta mah imam sasoranganeun. Gitu, Pak. Jadi imam yang bijak yang memperhatikan makmumnya. Puguh we keur manehna mah sasoranganeun. Ekonomi stabil, sejahtera, hayo we tingali makmum di pasisian. Imah dengdek, dahar hese, hayo we stabil. Eta mah imam sasoranganeun. Jeung hayang lila deh. Wargi sadaya. Nabi tong panjang-panjang atuh. Lamun salat sorangan prak sakarepna tuh. Kardinya Pak. Jadi ke ngimaman teh tong maca surat nu 17 sararea. Pami salat sorangan pe. Nu mana nu ponok we nu ponok ngimaman mah komo ke tarawih jeung areungap deui. Ya, daharna gede teuing. Tos we baca nu paronok we. Nu mana nu paronok eta we al-fajru, al-ghosya, al-lail nu paronok eta. Jika teu satuju. Da eta kul huwa atuh. Atuh al-fajru, al-ghosya, al-lail mah ponok teh mah Pak. Begitu mah itu. Para wargi sadayana. Jadi formasi dan jelas hadis yang sahih itu. Lajeng masalah hari waktu sholat tarawih bada sholat isya. Bisi aya anu datang ke masjid terus mulai tarawih sedengkeun manehna can sholat isya heula. Da tarawih mah bada sholat. Nah gitu. Kaduana upami anu masbuk kabagian 2 rakaat rengse imam anjeunna nangtung panambahan ka imam dagoan gitu Pak tong gurung gusuh atuh dagoan dardeui atuh itu anger we terus masbuk. Imam yang bijak memperhatikan kondisi makmum tuh Pak dagoan heula lah da malila nah itu Pak. Para wargi sadayana dina pelaksanaan tarawih teh waktuna bada isya dugi ka datang fajar. Hukumna sunat. Nyalira di bumi sah. Meunang ganjaran. Ngan lamun di masjid afdholiyah langkung utami gitu Pak. Jadi pami aya anu salat tarawih nyalira di bumi sah. Teu tarawih wae teu dosa Pak. Ban sunat. Tuluy tarawih sorangan di bumi sah. Ngan lamun berjamaah di masjid afdholiyah.
kenging keutamaan tina jumlah, kedua memakmurkan masjid. Kumaha lamun kaum ibu ngilu salat berjamaah cek Nabi tong dicarek, latam nau imakum tong dicarek kaum istri di kalangan maranehna mun rek ngilu berjamaah ka masjid, tapi tetap harus terpelihara keamanannya, perlindungannya, bisa rada jauh silahkan, tapi bumi na lebih halus, tak gitu diplomasi Nabi. Bisa rek sarolat ka masjid kaum istri tong dicarek ngan imahna lebih halus ke manehna salat teh kitu Pak. Kartos kira-kira teu ya nuhun kartos teu kajeun gitulah. Oh sabar. Para wargi sedang dina raraga ngabebenah merenah lebar margi upami amal teloyok sareng kahoyong Allah ditolak. Kaiji dalilna surat Al-Furqan ayat 23 lajeng dawuhan Rasulullah dina Al-Furqan ayat 23 dawuhan Allah wa qadimna ila ma'amilu min amalin pajalnahu haba'an mansura. Ke amal ku kaula disanghareupan tuluy diawurkeun jika lebut tidak bernilai. Dina tafsir Ibnu Katsir diterangkeun naha ditolak naha teu bernilai li'annaha faqadati syarta syar'iyyah, sabab amal ini menyalahi syarat-syarat syariat. Nu mana syarat syariat teh satu al-ikhlas, ikhlasna, nu kadua muwafaqah, mutaba'ah. Kahiji ikhlas bisa jadi ikhlas satena mah ngan amanat teu royog pajeng aturan. Jadi nembe diterima kahiji ikhlas, kadua muwafaqah. Ikhlas teu muwafaqah moal diterima. Muwafaqah teh ikhlas moal diterima. Jadi dua, Pak. Numawi upami wangsul kana dawuh Nabi imanan wah tisaban dasarna iman lillah bari apik migawena sakira teu aya katerangan mah entong gitu Pak. Najan dianggap alus jumlahna 23 hadisna dhaif nah gitu Pak. Kumaha upami tahajud dina bulan Ramadan? Pas sim geuring teh nyetel TV kebenaran aya pertanyaan eta kamu baligoh nu kasohor teh ya. Jawabna teh bagus, yang gitu lain dalil. Bagus ini. Cek nu nancekeun katanya tidak boleh tahajud di bulan Ramadan. Kumaha jawabna teh? Masa yang bagus tidak boleh? Itu mah orang bodoh cenah. Teu aya dalil mah kitu we, Pak. Ih, jeung atuh teh. Sebut bagus teh cek saha? Bagus cek urang, bagus cek Allah. Oh gitu, Pak. Bagus cek Allah teh ieu Quran Sunnah. Teu macakeun keterangan kitu we. Ternyata dina hadis diterangkeun la witroni fi lailatin, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Dalil ieu mah Pak. Jadi nu tos tarawih nyatos. Kan eta teh witir teh ya gitu Pak. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Limun patarosan jawab gamblang nama teu aya tahajud na bulan Ramadan nah gitu we lah Pak. Bilih ieu mah rada ruwet mending kitu Pak intet nu nemrak nama. Tos tarawih tos. Tarawih teh 11, ai tahajud sabaraha? 11 hari salat witir. Hari salat lain. Eta keneh. Oke, Pak ye lah. Ai kudu diterangkeun mah. Rek Ramadan dipigawena rek di luar Ramadan hari 11 teh ganjil. Hari ganjil teh bahasa Arabna witir. Jadi geus salat witir teh Pak. Kitu tina lebah ganjil. Bulan Ramadan tarawih
teh ge salat witir pan 11. Nah hiji. Eta nu 11 teh migawe nu 11 teh disebut tarawih da di bulan Ramadan anggar 11 Pak. Witir teh. Disebut teh tarawih. Di luar Ramadan ari anu salat 11 rakaat sare atawa hudang. Hudang mah nya anu salat sare. Bahasa Arabna tahajud hudang teh. Jadi jalma hudang tuluy salat 11 teh salat tahajud tina lebah hudangna tahajud teh. Gitu Pak. Beurang penting di pigawena. Penting ari penting bahasa Arabna lail disebut teh salat lail anggar mah eta keneh gitu Pak. Kade salat lail teh salat penting. Muji ka anak menik kacida teuing. Alhamdulillah pun anak pasole tahajud beurang penting. Kade teh aya Pak. Nah gitu Pak. Jadi tidak ada 2 witir dalam satu malam. Lajeng masalah zakat fitrah ku altos. Oke Pak. Ti ayeuna nitip mangga. Sanes zakat fitrah titipan kanggo zakat baru berubah status teh tanggal 1 Syawal. Subuh sampai salat Id baru berubah menjadi zakat fitrah. Sore geus jadi zakat fitrah dacan belum terjadi zakat fitrah statusnya dibagikeun sore ngabagikeun zakat fitrah sanes begitu atuh sok rek naon di alasan meni dibeurit teh apa ya kasus Pak di tuh gitu teh di Kamarungga itu ka gunung Pak ya Iwan urang didinya. Nah, ngilu ngariung keke cek ustadna asar, cek RT asar, cek RW asar sepakat we ngarah ka kejo. Tah kitu alasanna teh lain dalil. Kumaha cenah ustad ente tong ngadalil. Sim goreng da surat ka Istiqomah minta ti Istiqomah keur ngabagikeun di dieu. Meunang 30 kantong baradang Pak ti Istiqomah. Ieu kumaha cenah ustad? Di ditu sepakat sore dina musyawarah narapat tong ngadalil kumaha tuh kieu we ieu teh kaamanatan katitipan beas 30 bungkus sabungkusna 10 liter ceuk nu amanat rek dibagikeun subuh rek ditarima moal kitu gotong ngadalil dina rapat teh meme ustadna meme RT meme RW masyarakat ngacung kabeh tong boro subuh jam 2 udang cenah dibere mah tuh beres tinggal dalil beres Pak. Ya, jadi belum berubah status neme titipan tuluy upami kejadian pi enjinganeun lebaran maot bade kumaha nu ieu pamina nitip ti ayeuna pi 2 minggueun nitip tah can jadi zakat fitrah da perubahan status tanggal 1 ti subuh nepi ka salat Id beres salat Id tos lain zakat fitrah deui Pak nitip tuluy we pamina teh mah pi enjinganeun maot contohna ibu-ibu pamina maot pi enjinganeun teh kumaha nu ieu teh bade dicandak ku keluarga jadi zakat fitrah henteu pan maot. Ari maot pe enjinganeun partos teu aya kewajiban ban Pak. Tah nu mawi sim geuring sering ngadugikeun upami nitipkeun ka amil zakat kitu we bili abdi maot memeh Idul Fitri teh mah tos jadi infak we kitu. Nyalah beres. Da dibagikeun ge sanes zakat fitrah tapi tah mah infak mah teu sawios iraha we. Tah kitu Pak. Kamari teh di Sumedang Ustad cenah di dieu teh aya amil da teu kenging zakat fitrah ku artos. Jadi mun aya nu maparin artos sok dibalikeun beas we ku amil teh. Gitu. Nah, kumaha cenah kedudukanna kenging teu zakat fitrah ku artos. Sim geuring ngajawab entong.
2 kali zakat fitrah beak imah kartos pan zakat fitrah mah ku tuangeun 2,5 kilo tuangeun nya ayeuna 2,5 kilo artos nu 10 ribuan mah kira-kira mata entong gua artos ku tuangeun soan minto amin 2,5 kilo teh hargana 30.000 masih kena artos 30.000 mangga lain zakat ku uang eta mah zakat ku beras senilai 30.000 disebat bil qimah mangga aya nu molotot usah tong ngalilieur atulah cenah menang-menang begitu. Jadi sanes zakat fitrah ku artos ku nilai 2,5 kilo teh senilai 30.000 bikeun we 30 sanes zakat fitrah ku artos ku makanan senilai 30.000 disebut bil qimah kengeng mangga. Nah gitu Pak nyatu cenah menang gitu eta tadi nah gitu Pak jadi dina raraga memeres itu tiasa ku jagung mangga tiasa ku hui mangga tiasa ku roti mangga da hadisna soan minto amin makanan satu sok di zaman Nabi makanan teh korma gandum tepung silakan pami satu daerah makanan pokoknya jagungnya mangga di satu daerah makanan pokoknya hui mangga Pak soan minto am nah gitu Pak patali sareng zakat para wargi sadayana ieu taya sanes tanggal walar kang memeres supados salamet amal umat salamet ibadah salatna salamet ibadah maliyah zakatna salamet oge ibadah saumna kieu teh painten kedah di aping painten Mbak tah manawi simkuring aja nerbitkeun buku anu bade ngagaleuh saneh ngagaleuh panapakoda dewani sebab mah tarajual meuli Pak ngagantian cetak wikeun deui tos kitu we nu penting mah tepi ka umat Pak ieu parantos aya satu niat saum wajib jeung sunat beda Pak doa khusus menyambut Ramadan terangkeun tong papan geus kaliwat Allahumma salimni Ramadan tapi orang dugikeun we hadisna dhaif tapi aya dina 75 doa menang 10 urang ari ngadoa mah bebas ngan lamun nangtukeun redaksi eta kudu ke Ramadan hadisna dhaif ari ngadoa kitu bebas mangga we ya Allah mugi nyalambatkeun abdi dina bulan Ramadan tiasa ngadoa kitu tiasa heuh teh Allahumma salimni masyara bener jadi mangga ngan lamun netepkeun nyambut Ramadan kudu redaksi eta hadisna dhaif nah gitu Pak iya terus nu kadua ari buka saum Allahumma lakasumtu sahih teu ari eta dahaba doma teh bisa dianggo ujah nah gitu Pak para wargi sadayana amal diterangkeun kabeh ayeuna bukuna teh rajeng masalah teh gitu Pak da terjadi aya kasus masbuk dina salat Id Ustad kumaha upami masbuk dina salat Id simkuring ngajawab kacida salat Id wae masbuk kacida tuh Pak tukang geus biasa tapi terjadi bae teh ada kasus dan harus ada solusi kudu aya jawabanana pan Pak upami kejadian masbuk dina salat Idul Fitri atawa Idul Adha beres salat teh pancek bapak ka ibu teh da maneh dangdan meni hararese cenah tuh awewe nu sok riweuh teh ari masbuk teh Pak aturan dina salat
berjamaah rek Idul Fitri rek lain Idul Fitri berlaku aturan masbuk ngan masalahna hari salat Idul Fitri mah rakaat kahiji 7 kali takbir rakaat kedua 5 ayeuna masbuk kabagian rakaat kedua kudu 7 kudu 5 takbirna gitu masalahna teh hari 7 pan urang mah rakaat kahiji hari 5 maknya cenah rakaat kahiji 5 tuh jadi bingung Pak kumaha tuh tos anggo aturan masbuk saur Nabi lamun anjeun salat tinggalun rak takbir palyasna kama yasnaul imam jita Pak dalilna innama ju'ilal imam liyutamma bihi imam dijadikeun teh pikeun bimakmuman mun geus takbiratul ihram berarti geus jadi makmum tuturkeun we imam falyasna kama yasnaul imam rak pigawe saperti nu dipigawe ku imam lajeng saur Rasul wama patakum paatimmu anu kaliwat sok sampurnakeun jadi upami kajadian masbuk langsung ke bagian rakaat kedua der ngiring takbirna 57 sanes 57 tapi nuturkeun imam gitu we kartos Pak jadi lamun masbuk ke bagian rakaat kedua ieu teh 57 lain 57 di dieu mah tapi nuturkeun imam atos kitu. Contoh nu sanes Bapak kabagian sarokaat imam rakaat terakhir imam diukna tahiyat akhir urang mun ngilu we kitu. Palyasna kama yasnaul imam pira ku rakaat kahiji cenah diukna tahiyat akhir. Geus we tahiyat awal, tahiyat awal eueuh dalilna rakaat kahiji mah. Nya aya tahiyat awal rakaat kahiji. Jadi kusut kupikiran mah ceuk Nabi palyasna kama yasnaul imam. Sok pigawe saperti nu dipigawe ke imam tos tuturkeun. Tong ngitung rakaat kahiji kadua di dieu mah. Rengse imam nambe ayeuna mah tugas urang. Ngalaksanakeun rakaat kedua takbirna 5 gitu Pak. Kartos ngan kade ulah ngajakeun masbuk ya. Pada geus diterangkeun keun bae urang masbuk we. Der teh masbuk sararea. Dah gitu Pak. Beres ya. Ya aduh salah diterangkeun bieu paya. Masalah anu sanesna Pak. Di dieu teh margi aya keraguan hari istri anu nipas teu meunang saum kodok haram saum teh kodok hari istri anu nyusuan meunang teu saum pidiah mun teu saum istri anu nipas teu meunang saum haram saum teh Pak kodok ieu mah istri anu nyusuan menang teu saum kartos hari kabudakna henteu ruksak pamangga teu kedah kodo teu kedah pidiah ada saum ngan lamun teu saum pidiah kumaha anu nipas bari nyusuhan kitu masalahna teh ieu teh bade kodo bade pidiah upami aya nu nipas bari nyusuhan bade kodo bade pidiah atau bade satengah-satengah tah gitu Pak upami ningali kana dalil Pak ari nu nipas mah haram saum diparentah kodo gitu Pak dina dalil panu maru bi kodo isaum walam nu'mar bi kodo isolat abdi sadaya diparentah kodo saum itu diparentah kodo salat jadi nuni pas mah kodo tuh Pak
Kena bari nyusuan nu pokok nipas mah teu meunang saum haram. Dalilnya jelas kodok ya gitu Pak. Tapi upami nipasna nepi ka tanggal 15 rengse tos nipas. Berarti boga bayaran 15. Tah tidinya mah teu nipas tapi nyusuan. Tanu ieu 15 pek pidiah. Kartos mata ke ibu-ibu tong ngalahirkeun bulan Ramadan. Riweuh. Jadi riweuh ya. Ya. Jadi upami nipas bari nyusuan pokok nipas. Sapanjang Ramadan nipas teh sumun kodo we. Ustaz cenah seueur teh bayareunana Allah Maha Uninga nu mawi dina Qur'ana teu ngau pembatas fa'iddatu min ayamin ukhur iraha wae itu Pak. Teu aya, tidak ada pembatas. Da Allah Maha bijaksana atuh Pak. Tidak ada aturan yang memberatkan. Dituntut we sok iraha we. Fa'iddatu min ayamin ukhur. Urang teu meunang nangtukeun membatas, tidak boleh. Kumaha cenah Ustaz kaliwat saum deui, hutang mah bayar we tos sakitu Pak. Aya nu nganyatakeun tidak boleh, mana dalilna? Dalilna ge fa'iddatu min ayamin. Ya tos sakitu, tong diroba aturan Allah. Nah gitu Pak, jadi riweuh lamun ikut campur ngatur. Jual deui pan, ieu teh nyawalan heula, mayar hutang heula. Brek pikiran, rek dalil sok. Gitu we. Ieu teh nyawalan heula atau mayar hutang heula. Ya nu mana we Pak? Mangga, da dalil tidak ada yang membatasi. Jol pikiran maknya ngaheulakeun anu sunat, maneurikeun wajib. Ari mayar hutang mah wajib, jadi kudu mayar hutang heula. Pikiran lain dalil. Manya ngaheulakeun sunat, heupan salat subuh ge sunat heula. Ya. Heupan salat subuh ge sunat heula, memeh nu wajib. Tong ku pikiran dalil mending. Jadi dina dalil teh fa'iddatu min ayamin ukhur teu aya batas iraha wae pek ngan teu meunang mayar hutang saum teh kahiji tanggal hiji Syawal tuh haram tuh. Ade. Kadua tanggal 10 11, 12, 13 bulan Dzulhijjah. Itu hari makan dan minum tong mayar hutang puasa. Katilu teu meunang mayar hutang puasa dina bulan Ramadan. Di sekali ke ditambahkeun Pak. Nah gitu. Da istilah nu wajib wala nu sunat heula teu Pak. Mayar hutang mah meunang dina bulan Syawal. Nyawalan mah teu meunang dina bulan Rajab. Saya dililir. Tos Pak beres. Jadi pelaksanaan kodok fidyah tos diterangkeun dina Quran tong dirobah. Nu kadana fidyah, nu kadana kodok. Kumaha lamun kadahna teh fidyah tapi miskin. Teu aya keur fidyahna. Mun atos we teu dosa tuh Pak. Malah narima. Mun mangga. Sakitu we Islam tidak memberatkan. Aya kasus aya nu campur jeung bojona ti beurang bulan Ramadan. Wawartos ka Rasul, ya Rasulullah cilaka cenah abdi. Kunaon? Ti poros cenah gitu Pak. Ti beurang tabrakan. Kumaha saur Rasul? Geus puasa 2 bulan tuluy-tuluyan. Tong boro 2 bulan, sabulan wae geus kaganggu. Merdekakeun nambah saya teu boga. Mere dahar ka 60 miskin teu gaduh. Ieu mah keur miskin teman nong torogan. Nyana kitu angeun Nabi teh bikin kan miskin itu. Kasaha ka nu pang miskinna sumuan abdi. Nya pek we dahar we.
Tak ayeuna lamun miskin kitu geus nyawa dalil teu meunang gade antep ayeuna mah. Ya gitu Pak. Para wargi sadayana dina raraga memeres ieu Pak. Jadi aya anu ku qada, aya anu ku fidyah, aya anu ku kifarat sadayana ge ti Allah tujuanana sangkan hamba Allah bersih tina dosa. Itu Pak. Kedua, pok deui ngadugikeun pentingna ibadah tujuanana sangkan ibadahna makbulah diterima gitu Pak. Jadi magfirah, kedua amal makbul. Beres etos kitu mah Pak. Surga begitu. Ari surga nu saha? Nah lo tuluy beramal, tuloyog jeung aturan Allah ka surga mah. Kitu we atuh Pak mun beres lah teu lieur atuh. Ya. Jol we syafaat naon. Tinggalna Quran surat An-Najm jeung surat nu sanesna. Para malaikat wae teu sangemeun make jeung mere syafaat. Kajaba pamad diidinan ku Allah kasaha atosna Allah konjina mah. Bring we ka Nabi Adam. Minta syafaat kitu terangkeun hadis teh. Kumaha ceuk Nabi Adam teh sanggup nyangharep ka Allah na era. Nah make era pan balik tah ngalanggar di surga. Jadi manusia pertama yang melanggar aturan Allah teh ieu. Nah gitu Pak. Teu sanggup cenah. Datang we ka Nabi Nuh. Kumaha ceuk Nabi Nuh teu sanggup era. Sabab kungsi ngadua ya Allah beakeun lah kabeh nu kafir teh pan teu pantes keur nabi mah. Rek kafir kumaha itu adalah objek dakwah gitu Pak. Teu sanggup. Ka Ibrahim. Nya datang ka Ibrahim cik atuh cenah bantuan ieu bingung gitu Pak teh. Dalam masar teh pangmentakeun syafaat ka Allah. Kumaha ceuk Ibrahim teu sanggup. Kungsi ngabohong 3 kali teu sanggup Pak. Ari di urang ajengan mama ngajangjikeun syafaat pagawean wadul. Pagajangjikeun syafaat ge wadul. Nabi Ibrahim teu sanggup kungsi ngabohong 3 kali era. Bari bohongna teh secara mantek mah henteu teh pas anjeunna mah. Tapi keur Ibrahim mah sakitu ge. Sarah dicana ku raja, tuluy ditanya saha ieu mencek Ibrahim pamajikan kuring, anggar dirampas Ibrahim dibunuh. Kumaha ceuk Ibrahim dulur kuring itu Pak. Dirampas Sarah tapi dilindungi ku Allah. Ibrahim selamat. Salah henteu, bohong henteu. Dulur sakasur maksudnya. Pan aya dulur sadapur, aya dulur salemur. Teu salah mah dulur sakasur gitu Pak. Hiji tah sakitu ge era Ibrahim teu daek. Kadua dititah ngajualan patung ku bapana. Jawabna teh ini sakin, keur gering dengerin awak. Kitu bohong teu Pak cek mantik mah nu dimaksud teh gering hate teh Pak. Teu loyog jeung kahayang jeung akidah. Nyene alasan tuh dua ta. Katilu ngababad patung teh tuh nawe kampak dina panggedena sanu ngababad eta nu mawa kampakna saha gitu Pak. Tah sakitu teh era ayo urang pagawean ngawadul. Pake jeung ngajangjikeun syafaat Pak. Aduh kabul. Kadua kapan Allah tos pok dipok deui. Laha maka sabat wa alaiha mak tasabat. Kauntungan hasil tina usaha dirina, rugi tina usaha dirina gitu Pak. Naon atuh syafaat teh aya kakurangan dihampura we ku Allah kitulah indina mah. Aya kakurangan teu mejeuna keur ka surga geus dihampura kitu syafaat teh. Syafaat teh artina teh genap jejeg. Aya kakurangan di jejegan nah gitu Pak. Salat teh kaitu aya kakurangan geus dijejegan we lah kitu. Kade aya anu mawa teh pangjejeganana wungkul. Katos panamal
Datang ke akhirat aya nu bocor tah tamalan gitu Pak sapate di mana sugan tina sunat aya tamalkeun. Datang ke akhirat mau panamal wungkul eta maleunana teu aya. Tah eta 2 kali satahun Idul Adha jeung Idul Fitri. Tah gitu para wargi. Parantos dugikeun masalah-masalah patali sareng pelaksanaan Ramadan kaitan putusan Dewan Hizbah. Kahiji, tidak ada keramas sehari sebelum Ramadan. Kedua, kaifiat formasi 11 rakaat dina salat tarawih 4-4-3. Katilu, pelaksanaan syarat Id ketika masbuk laksanakan sebagaimana aturan masbuk di dalam sholat. Kaopat, hari doa tadi apa intinya? Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa la rizqika aftartu sahih doim. Nah itu. Hari eta dahabat doma wabtalatil uruk wasabatal ajur insyaallah macana teh memeh ngaregot tos ngaregot. Cek saha tos ngaregot. Aya gitu. Ya carapan fi'il madi atos heuh kapan dina Quran uga idza kumtum ila sholati teh kakara edeuk teh padahal fi'il madi. Ya. Kumaha atuh teu aya ketegasan sebelum minum, keur minum atau atos. Margi saacan minum ge geus masuk waktu buka saum gurub itu sudah berpengaruh. Parhatani itu di soim teh 2 kagembiraan nalika buka teh geus gembira Pak kata teu naon maca eta seolah-olah sudah masuk atau karek saragot pek atau geus semangat tidak ada ketegasan harus setelah minum. Nah, panjang. Kumamun geus makan dulu. Mata kita silakan. Hanya kedudukan hadisnya setelah kita teliti hasan bisa digunakan. Anu dahabado mah adapun Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa la rizqika aftartu hadisnya dhaif. Tidak bisa diamalkan. Itunya. Para wargi sadayana taeta bab masalah-masalahna heula dipayunkeun margi hariwang bisi ngalaksanakeun teu loyog sareng aturan Allah kehana sumanget tapi teu ditarima. Aya ustad karorompok. Sauranjeuna ustad anggota Dewan Hizbah. Tanggung jawab Ustad naon jadi teh rada nyereng ke heula atuh bid'ah diunggal Masjid Persis naon jeung teh ceramah memeh tarawih Nabi teu pernah Pak para sahabat teu aya para tabiin teu aya Pak ayana teh di Indonesia kadienakeun di Timur Tengah we teu aya ceramah memeh sholat tarawih. Nah cenah diantep bid'ah di Persis. Ke heula cing tong wara molotot. Cikopi heula, cikopi sase lah, urang ngobrol sase. Urang bari ngobrol we. Masih kene cing ngajar barudak di madrasah jam 4 sore. Apuguh we cenah namanya ditinggalkeun. Nabi teu pernah ngajar barudak di madrasah jam 4 sore. Da urang diajar lieur ya, Pak. Bid'ah cing ente. Nabi teu pernah ngajar barudak di madrasah jam 4 sore teu pernah, Pak. Sok pilari dalil. Nabi pernah ngaji poe Ahad rutin jam 4 sore. Tuh, nyantu di aya di kasih geuring teh bid'ah didinya bid'ah pakaian cenah teh jiga Nabi
cimpan didinya ge sarua bid'ah urang di kabeh. Naon? Iraha Nabi salat di Ciganitri teu pernah. Sakaliannya diliurkeun. Ya ulang nari ente kumaha jeung pikiran teh kieu. Ibadah teh dibagi dua, aya ibadah mahdoh, aya ibadah goer mahdoh. Ari ibadah mahdoh teh naon? Naon ibadah mahdoh teh? Mahdoh teh naon? Suan teh nyaho. Makanya minum nyarita. Mahdoh teh murni meles. Mun warna mah hideung teu kacampuran, da kitu mahdoh. Ieu mah ibadah teh meles we ti Allah teu kacampuran ku Nabi kitu, ku sakitu. Nu kitu disebut ibadah mahdoh. Contohna salat. Nu nangtukeun waktu Allah, nu nangtukeun jumlah rakaat Allah, nu nangtukeun bacaan Allah, nu nangtukeun gerakan ti Allah sadaen tinggal prak unggul. Nu kitu mahdoh. Ibadah saum teh ibadah mahdoh ti Allah we tah bulan Ramadan. Mimiti bijil pajar nepi ka surup panon poe, tong dahar, tong hium, tong campur, gitu Pak. Tah taraweh hukumna sunat ti Allah urang mah tinggal prak disebat mahdoh. Tong ilung atur. Ari goer mahdoh mah Pak, ibadah keneh. Ngan waktu tempat dipasarakeun ka urang pek kumadinya. Contohna tolab ilmu teh ibadah. Ngadugikeun ilmu teh ibadah, tabligh teh ibadah, ngadengikeun tabligh teh ibadah. Ngan waktu tempat kumadinya gitu Pak. Bek weh kumadinya jika Nabi gitu weh. Anjeunna ge waktu jeung tempat mah disebat goer mahdoh. Kumaha ceramah memeh taraweh sumuhun goer mahdoh kitu. Waktu jeung tempat kumadinya bade aya mangga teu aya teu nanaon Pak, teu wajib goer mahdoh. Bade memeh taraweh mangga, bade tos taraweh mangga apa? Teu sawios. Ngan lamun tos taraweh paling tinggal opatan. Matak milih memeh taraweh, sanes wajib Pak. Pengaturan waktu mah goer mahdoh. Ngahaja memeh taraweh, ari memeh taraweh mah kapaksa ngadengikeun. Gitu Pak. Kajeun teu ngeunaheun. Tapi tas tarawih bubar Pak, tak kitu. Jadi kumaha teu mangga. Bade aya ceramah, aya tabligh ngadugikeun memeh tarawih mangga. Rek tos tarawih mangga, teu aya ge teu nanaon gitu Pak. Tapi ieu kemanfaatan Pak margi urang kedas sering disiram. Ayeuna teh kamari panada lami Pak kering akibat direkayasa ke orang kafir. Nah gitu Pak. Jadi mangga lah. Ngan pamit aya teh sawios kumaha generasi muda mun mangga sing beuring malah berak malimin kamari tah. Hijikeun sok di eta di jadwal. Kenapa? Kita perlu kader. Jalan. Ka bapak-bapak ibu-ibu lain urusan ngeunah jeung teu ngeunah Pak perlu kader gitu ya. Bisi aduh teu geunaheun nya bae-bae lah. Nah gitu Pak. Jadi boleh. Bukan harus ya. Ceramah sebelum Ramadan. Iya. Atos bade setengah genep ning atos ya, Pak. Kede dia aya kumaha lamun khotib dan imam berbeda orang. Dina salat Id. Pan dibatureun beda wae nya. Khotib dan imam berbeda. Kumaha lamun salat Id di masjid, masih aya Pak masalahna. Tah di dia tos aya mangga lah nyangakeun. Ustad atuh hiji we ku sararea pek wae pada meuli carek. Teu era mah. Kadua oge simbeuring tipain kantos ngadugikeun. Terus terang we jeung salapi gitu ya Pak. Simbeuring terang-terang mending sok. Ada perbedaan gerak dina salat Pak dengan kaidah mereka. Turun kana sujud leungeun heula. Cengkat tina sujud dipereupkeun. Tuh hadisan doim.
Waktu sujud dan pasuku kata jeung kenca dihijikeun. Itu salah paham tuh. Kumaha tuh tadi dia aya Pak? Sok dikupas dalil sahih dhaifna, ditemerakeun jujur Pak mun dhaif kumaha dhaifna tah masalahna. Kaduana masalah janggot sareng cingkrang. Sumun kadunyaan mangga ngantong ngawajibkeun mana dalil sok. Tekan mahamkeun lagi salah di Pak. Terus terang we. Tinggalna Bukhari, Kitabul Libas bab pakaian. Nabi diwartosan terjadi gerhana rada rusuh, angwanana nutupan mumuncan. Tinggal tu na Bukhari. Ya juru sawah. Jadi sanes wajib. Sanes haram. Tapi boleh. Nu wajib mah nutup aurat tu Pak. Tadi tengah aja diterangkeun. Ayeuna teh cadar dirame. Cadar boleh, jangan mewajibkan. Cadar teh mangga. Di Arab mah aya anu ditutupan sadayana wajahna teh ngan kaina carang. Aya seueur sadayana ditutup ngan kaina carang. Aya anu mung dugi kana irung mangga. Kumaha mun sabelah kagigir pek gitu. Ngantong ngawajibkeun. Itu kan pakaian duniawi ya silakan. Bapak-bapak make baju jika Nabi mangga henteu teu sawios nu wajib menutup aurat. Ngan kantos sibeureun dicimahi tadi taros. Apa betul itu sunnah Rasul baju anu jiga orang Arab? Sibeureun ngajawab rada tarik harita teh sunnah Abu Jahal gitu Pak. Mama kok begitu Bapak? Ya kan memeh mama teh Abu Jahal heula. Abu Jahal mah uwana ban. Abu Lahab teh uwana, bajun teh geus kararitu. Jadi lain kerasulan kemanusiaan jibiliyah. Rek kitu pek teu kitu naon nu pokok nutup kade ieu teh terbalik ari baju kudu jiga Nabi ari salat beda jeung Nabi keun bae paneh teh lieur Pak. Justru mestinya risalahnya diutamakan. Bentuk pakaian mah jibiliyah digeser tina risalah kana jibiliyah. Tas sing hati-hati sim kuring painten bertugas ngadugikeun ras oge terbuka bilih aya patarosa teh naon kanggo ngajagi kanggo malihara ibadah umat. Sakitu nu katurkeun aqulu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.